Cing. Sapuna gerde deh. Jeung bawa ka imah Hubungan bogana. Hubungan bogana. Jeung di imah teu boga dahareun. Jual-jual sugan teu di dahar. Ayo meureun sakilona 10.000 sugan. Namun teu payu ku gitu. Iya gitu. Kabur ae si aya nu boga manten. A few moments later. Aing yang nyeun combro euy. Beun heula ah aing ngala sampeuna. Duh, sampu aing ka mana yeuh? Satangkal. Saha nya kira-kira nu maling sampu aing? Dibejakeun ya aing sama combro teh. Saha nya kira-kira nu maling? Jangan ah ku aing. Ieu geuning yeuh, tapakna teh tah. Sesana ka mana yeuh aing pasti loba di dieu yeuh sesana. Urut di porotelan. Tah geuning ieu yeuh. Kemana yeuh jelema yeuh? Awas ku aing mun beunang. Kakaplocekeun ku aing. Eh barudak. Sia maraling sampah. Dengan langlayangan. Ayo urang ge hayang boga duit gitu. Weh barudak. Kamarana sia? Arek dengan layangan, dengan layangan. Tadi aya Ningali layangan. maling sampah aing teh di ditu. Henteu. Boa-boa saria. Henteu, Mang. Henteu, Mang. Bener sia. Sia ngabarohong. Rek nanaon sia ka dieu? Arek dengan layangan, layangan tuh, Mang. Di mana? Kan Ya. aya. Oh, di ditu, Mang. Nya geus satu los lah. Maling mah. Nya nu maling sampeut teh aing keur mah hayang combro keur hak anin. Coba tanggal sampuna saeutik deui. Keur mah duit tinggal 5.000 teh mah keur meuli aspo-aspo acan. Saha ieu mah? Duh, lieur aing mah jangar kan otak. Capek aing lah neangan nu maling teh ka mana ieu mah nu maling teh. Geus lah aing heula weh di dieu lah. Coba duit tinggal sabaraha deui teh. 5.000 deui masih udud naon sakieu mah. Teu sabatang-batang acan sigana mah. Coba haseum sungut hayang udud. Baca. Duh, meuni nikmatna yeuh geus sadar sampu beuteung seubeuh, sampu aya keneh, sawarena mah rek dijual ku aing mah. Ka ieu ka bisa rek dijual we sugan payu. Beuteungna geus seubeuh tinggal balik ayeuna yeuh ngajual sampu yeuh lumayan sakieu 5.000 teh. Mang, mang, heula mang. Sampu. Ini sampu di mana, Mang? Menang ieu, menang ngala. Heula teh geuning heula, Mang. Heeh. Nah, Di mana ya, Mang? Di ditu lawetan. Boleh amang eta. Nya ada orang mah ka kebon, ieu ge mumpung aya Sampu aing. Woi, sia. Aing. Ayo, sia ka dieu. Wah, dak sia aing. Woi, sia. Rok rok woi. Ayo sia ka dieu aing. Oh, sia. Ayo sia, aing laporkeun ka RT sia aing. Ayo ayo sia jeung aing sia. Ka ditu. Kalembur aing laporkeun ka RT sia. Itu Heuh, dek sia maling eta teh. Tapakna urut sia teh. Eta geuning sia tengah deui sia teh sakitu sakitu teh. Ulin ka kebon ah, sigana tiis euy. Di kampung mah parusing euy. Eh, Mang, eta kunaon? Sia mah aing meulak sampu saeutik. Ampun, Mang. Combro deui, Mang. Kunaon eta, Mang? Tah, kebeneran eta. Kunaon? Hah? Iya ya maling sampu di kebon. Oh, urang. sampu. Kudu lapor ka apa? Lurah ieu mah euy. Ulah tuh, Mang. Ayo geus bawa, Ayo bawa bawa bawa. Jangan lupa guys, film pendek Hama Official, jangan lupa tonton terus. Jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe. Jangan lupa ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa juga klik tombol loncengnya biar gak ketinggalan video dari Hama Official. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lupa subscribe dan pencet tombol like-nya. Terima kasih. Lupa subscribe channel di bawah ini Hama Official. Dan penting. Goblok.